3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepangde sareng sikuring mapanugraha dina Warta Sunda. Dina KPI 13 Desember 2018, World Health Organization atanapi disingkat WHO ngumumkeun aya wabah virus anyar anu aya di Wuhan, Tiongkok. Nyaeta coronavirus atanapi virus corona. Penyakit ieu teh tos kadeteksi di 28 negara sareng tos aya 37.000 kasus duwi ka ayeuna. Di antarana 17 kasus di Malaysia, 32 kasus di Uyghur Xinjiang Cina, 7 kasus di Arab Saudi, 3 kasus di Inggris, sareng 813 jalmi di Cina anu tos kajangkit virus eta, sareng tos maot. Tapi nangaleres di Indonesia acan aya anu kainfeksi virus corona. Mangrupa salah sahiji artikel tina Tribun Timur. Pamirsa sadaya, sakitu bae anu tiasa kadugikeun ku simkuring nopal nugraha. Amit mundur, amit mungkur, paturai patepangdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.